Cikakek bakaning urang geus gawe di Cikakek ge aya wae rezeki mah. Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah. Bener si abah pasti ditarimakeun euy bunga bunga si abah bere taeran ku aing. Oh, syukur ya ditarimakeun bah. Urang rek ngereuyeih nya bah nya mah. Yuk ah. Oh, alhamdulillah katarima kakek, coba urang buka kakek. Kunaon ieu teh jerona nya. Urang buka coba, alhamdulillah kakek maneh teh bangket mah. Ah. Naon? Wes angel, Astagfirullahaladzim. Ya teh si kakek mere hadiah ka aing teh mana kabagan banget aing. Celana geus soe. Allahu Akbar kakek. Kakek mah ya teh heueuh. Mere hadiah teh atuh jeung bener we atuh kakek mana teh Allahu Akbar. Mana kamera aduh celana soe ya teh baju mana digawe naon ya teh kakek aduh. Karasa ku tulang beuleum. Meureunna da ditagawe ku urang ti kamari ieu embung hayang we dibatur karasa tah ku aing ditipu. Kakek awas ya ngagawean si kolot si awas ya kakek ngagawean kolot sia mah. Dagoan dagoan sia kakek dagoan sia dagoan sia. Ah sia ngagawean sia ka kolot sia manya mere nu kieu patut.